Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Wilujeng tepang deui sahabat-sahabat sadayana. Mangga urang sami-sami neraskeun hanca. Dina ieu waktos bade neraskeun kitab Ihya Ulumuddin. Boh bilih mah sahabat-sahabat sadayana anu kalangkung tiasa ditinggalan deui nya video-video simabdi anu kapengker tingawitan Ihya Ulumuddin mukadimah hiji juga seterusna. Hatur nuhun kanu parantos subscribe. Jazakumullahu khairan katsiran. Tong hilap di share. Boh bilih mah aya pertarosan diantos komenanana tiasa komen. Mangga urang sami-sami kawitan siapkeun kitabna pulpena. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana. Mangga Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bisyawahidil aqliyati ari ieu eta dina mertelakeun pirang-pirang dalilna nu bangsa akal. Dalil nu bangsa akal kana unggulna ilmu jeung kana unggulna ilmu. Ilam kanyahokeun ku anjeun anal matluba kana saresna anu disupri min hadal babi tina ieu bab. Iku maripatu padilatil ilmi nganyahokeun kana kaunggulan ilmu. Wa napasatihi jeung kaindahan ilmu. Yang disupri tina ieu bab teh nyata nganyahokeun kaunggulan ilmu jeung kaindahan ilmu. Wa malam tafham. Upami dijieun mamasdariyah. Wa malam tafham jeung dina salagi teu paham anjeun al-padilata kana kaunggulan kana padilah. Binapsiha dina datna ieu padilah. Teu paham naon padilah teh. Walam yatahaqqaq jeung henteu nyata bener apa al-muradu anu dikarepkeun minha tina ieu padilah. Teu nyata anu dikarepkeun ku padilah teh naon teu apa. Lam yumkin. Mangka engke jadi jawab dina mamasdariyah. Sama mamasdariyah neun mana syarat. Sarua jeung lamun teu paham anjeun kana padilah dina datna padilah jeung teu nyata bener anu dikarepkeun ku padilah teh naon. Lam yumkin. Mangka moal bisa naon anta alama yen tanyaho anjeun wujudaha kana wujudna padilah sifatan kana jadi sifat lil ilmi kana ilmu. Kada padilahna ge teh apa? Naon padilah teh? Aoli gorihi atawa kana salian ilmu atawa naon bae urang teu apal kana padilah naon perkara. Berarti moal apa kana eta sifat padilah dina eta perkara? Minal hisoli nyatana tina pirang-pirang perkara naon bae. Atanapi ma bisa dijieun mubtada. Lam yumkin ma bisa dijadikan jawab. Wa ma jeung ari perkara lam tafham anu teu maham anjeun al padilata kana unggulna ieu ma. Binapsiha dina datna ieu padilah ma. Walam yatahaqqaq sareng henteu nyata bener opo al muradu dikarepkeun min hatina itu padilah. Lam yumkin. Eta iku lam yumkin. Jadi khobar ma tang upami ma tadi dijieun mubtada. Iku lam yumkin. Moal bisa opo anta lama yen tanyaho anjeun wujudaha kana wujudna itu padilah sifatan kan jadi sifat lilmi kana ilmu auli geuri atawa kana salian ilmu minal hisoli nyatana isina goer teh nyatana tina pirang-pirang perkara naon bae kulantaran kitu
patapre. Kulantaran lamun anjeun teu paham kana padilah mangka moal nyaho atuh kana sifatna padilah kana ilmu. Moal nyaho kana eta padilah teh jadi sifat kana ilmu. Da teu apal padilahna ge. Kulantaran kitu teu apal kana padilah moal apal kana wujud padilah palakodola mangkaya kita mantaman sasar ani toriki tina perjalanan sopo manjalma tomaa anu mikahayang ieu man aya ripa kana yen tanyaho ieu si man ana jaedan kana saresna ki jaed iku hakimun eta anu ahli hikmah iku hakimun eta anu ahli bijaksana amla atawa henteu. Mangka teman-teman sasar tina perjalanan jalmi anu hayang nyaho bahwa jaed ieu teh ahli bijaksana atanapi henteu. Wahwa bari ari ieu man. Wahwa bari ieu man ba'du dina saatos itu hayang nyaho bahwa si jaed teh ahli bijaksana atawa henteu. Tah bari aya eta si iman kitu teh lam yafham. Jadi hobar tina wahwa. Wahwa bari ari ieu si iman ba'du dina saatos itu toma aya ripa. Lam yafham eta henteu paham iku lam yafham teu paham ieu si iman makna hikmati kana mana hikmah wa haqiqatiha jeung teu paham kana hakikatna hikmah. Hayang nyaho si jaed teh bahwa si jaed teh ahli bijaksana atawa henteu. Ari kana kabijaksanaana jeung hakikat kabijaksanaan teh kumaha teu apal. Atuh moal apa? Bahwa si jaed ahli bisa jeung henteu na ge nya. Da puguh hikmahna ge kabijaksanaan teu apa nu kumahana. Tak di dieu dipetarakeun ku Imam Ghazali dalil akalna supaya nyaho kana padilah ilmu. Kumaha padilah dina ilmu teh ceuk akal. Wal padilatu jeung ari lapad padilah mahhudatun eta anu dicita minal padli tina lapad padli. Wahia jeung ari ieu padli mana padli padilah ajiadatu eta aya panambah. Kulantaran mana padilah teh panambah faidata syaraka patapre. Patapre teh ayakuna maqoblal pa ilatan 5 badaha. Ayana perkara nu sameme pa jadi alat kanu sabadana sabalikna pa ta'lil. Faidata syaraka mangka di mana rejengan opo syai'ani 2 perkara pi amri dina hiji perkara. Wah tuso jeung ditangtukeun opo ahaduhuma salah sahijina je syai'ani bimajidin kusabab aya tambahna. Yuqalu mangka jawab ida. Yuqalu mangka dicarioskeun opo padluhu lapad padluhu hartosna ari itu ahad salah sahiji eta ngunggulan ya ahad ka itu ahor nu sejena. Tanapi yuqalu dicarioskeun opo padlahu lapad padlahu hartosna padlahu teh dicarioskeun kana unggulna itu ahad. Sabina eta ahad aya majid aya tambah. Walahul padu alaih atawa dicarioskeun lapad lahul padu alaih hartosna lahu eta tetep ka ieu ahad. Al padu ari aya kaunggulan ari ngunggulan alaihi ka ieu ahor panambah teh. Mahma kanat dina waktu iraha bae ayana. Mahma kanat dina tah ieu teh janten kayidnya. Kayid kana eta salah sahiji perkara kusab aya panambah disebut ngunggulan kajidan. Mahma kanat di mana aya mahma kanat samang-samang sa di mana aya opo jiadatuhu aya panambahna itu ahad tima dina perkara huwa ari ieu ma iku kamalu dalika syai jadi kasampurnaan itu perkara nyata ahad ya. Ieu tambahna anu jadi padilah teh tambah dina kasampurnaan. Kama seperti perkara yuqalu dicarioskeun opo al parasu abdulu minal himari lapad al parasu abdulu minal himari artosna al parasu ari kuda abdulu eta leuwih utama minal himari tinimang himar
Bimana anahu kalawan nganggo mana sararasna ieu himar yusarikuhu eta ngabarengan ngarejengan ieu himar kana ieu paros kana kuda bikuatil hamli dina kuat mawana dina kuat barang bawa wayajidu jeung namahan ieu paros alaihi kana ieu himar bikuatil kiri kusabab kuat munurna ai kuda wal piri jeung kuat majuna wasidatil aduwi jeung gancang lumpatna wahusni surati jeung sae rupana tambahna kuda leuwih utama tinimbang himar sabab eta mah dina kuda nyata kuat munur kuat maju tarik munur tarik maju gancang lumpat sae rupana kuda palau purido mangka lamun dipastikeun apa himarun himar Uhtiso anu ditangtukeun ieu himar bisil atin ku sabab aya daging anu menul dina pundukna jaidatin anu panambah tapi lamun ditangtukeun dipastikeun bahwa himar ngabogaan panambah ngan panambah eta himar teh nyata daging nu aya dina pundukna eta mah lam yuqol ieu jadi jawab tina palao lam yuqol mangka teu bisa diucapkeun opo inahu abdalu lapad inahu abdalu artosna inahu sarasna ieu himar abdalu eta leuwih utama naon sababna dina himar sok sanajan aya tambah daging dina punduk teu disebutkeun abdal liana tilka kana sarasna mongkono itu sil'ah jaidah kulantaran itu daging tambah dina punduk ciadatun eta panambah pil jismi dina jisim wa nuksanun jeung jadi kakurangan pil makna dina maknana maksudna jadi berat mun kana barang bawanya jadi ngagokan daging dina punduk teh jadi tambah beban pemberatan walaesat jeung sanes ieu sil'ah teh minal kamali eta tina kasampurnaan pisai dina hiji perkara nu baksana nu jadi padilah dina tamah teh upami eta tamah teh nuduhkeun kana kasampurnaan perkara ari tambahna nuduhkeun kana kakurangan mah disebut padilah wal hayawanu jeung ari hayawan matlubun eta anu disupri limanahu kanggo manana ieu hayawan wasipatihi jeung kana pirang-pirang sifat hayawan la li jismihi lain karena jisim hayawan tapi teh upami hayawan anu sok jalap manfaatnya seperti urang barang bawa kuda jeung himar gitu beda jeung hayawan anu dialap manfaat daging nama kulantaran kitu paida pahimta mangka di mana geus paham anjeun hada kana ieu mislu kana contoh lam yahab mangka lam yahfa mangka teu samar alaika ka anjeun opo anal ilma sararasna ilmu iku padilatun anu unggul ilmu teh anu unggul anu ngunggulan kana sa kabeh perkara in ahodtahu lamun ngajadikeun anjeun kana ilmu bil idopati kana dibandingkeun ila sail ausopi kana sasana pirang-pirang sifat jadi ilmu upami dibandingkeun kana sasana pirang-pirang sifat eta leuwih utama sok sanajan ayeuna awonnya dina rupi atanapi kumaha jalmi tapi ilmuna luhur angarwe unggul ku ilmu kama seperti perkara analil parosi sarasna eta tetep kana kuda padilatan jadi khobar ana muahor isim ana muahor kama seperti perkara analil parosi sarasna eta tetep kana kuda padilatan aya kaunggulan in akhadtahu lamun ngajadikeun anjeun kana ieu paros kuda dilidopati kalawan dibandingkeun ila sairil hayawanati kana sasasana pirang-pirang hayawan bal siddatul adwi balik tari gancangna lumpat dina kuda bal siddatul adwi nya lin adwi bal siddatul adwi balik tari banget na lumpat padilatun eta jadi kaunggulan pil parosi dina kuda walaesat sareng sanes ieu padilah pil paros teh iku padilatun kaunggulan alal itlaqi netepan kana mutlak
eta padilah na kuda teh lain netepan kana padilah nu mutlak. Anu maksudna bisa bae-nya aya nu ngunggulan anu sejena gitu. Dina ayeuna tarik lumpat, komo ku ayeuna mapan seueur dibandingkeun tarik lumpatnya kendaraan-kendaraan. Atana pinteun netepan kana mutlak. Wal ilmu dah jeung ari ilmu mah iku padilatun anu unggul bidatihi dina dat ilmu wa alal itlaqi jeung netepan kana mutlak. Maksudna netepan kana mutlak teh min geuri idopatin tina henteu dibandingkeun anu sejen. Ilmu mah teu dibandingkeun oge geus unggul dina datna teh. Geus suatu keindahan, kehalusan gitu. Unggul ilmu mah dina datna oge. Tak ilmu teh nurun ceuk dina saudara Imam Syafi'i cahaya. Di data teh geus sae netepan kana mutlak teu didapatkeun ge. Beda jeung ajeuna padilah kuda. Padilah kuda mah aya unggul teh lamun dibandingkeun jeung himar. Dibandingkeun jeung leuwih alus mah pan teu aya padilah kuda oge gitu. Ngan dibandingkeun jeung himar mah aya padilah gitu dinisbatkeun kana sajen dibandingkeun jeung sajen. Tah ari ilmu mah sok sanajan teu dibandingkeun oge anger datna teh unggul gitu. Komo lamun dibandingkeun atuh leuwih unggul. Naon margina painahu kulantaran sarasna ieu ilmu iku wasfu kamalilah sifat kasampurnaan Allah subhanahu maha suci Allah wabihi jeung eta tetep ku sabab ilmu syaraful malaikati ari mulyana pirang-pirang malaikat wal anbiya'i jeung mulyana pirang-pirang nabi. Bal kaisu balik ta ari anu cerdas minal khairi tina kuda khairun eta langkung sae minal balidi tinimang kuda anu belet tinimang kuda anu bodo. Kuda teh sarua jeung jenisna kuda deui tapi pan dina kuda deui pan aya anu naon unggul nyaeta anu cerdas. Berarti urang jalmi para walina jalmi nabi ge jalmi gitu. Ngan dipasihan kaunggalan ku Allah ilmu nu dibedakeunana. Di wae gelar nabi gitu. Kulantaran kitu pahia mangka ari ieu kacerdasan upamina kuda tapi tadi ilmu iku padilatun jadi keunggulan alal itlaqi netepan kana mutlak min geuri idopatin tina henteu dibandingkeun. Wa'lam ana syai'an nafisa wallahu alam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin.